Assalamualaikum Kang Dulur, Wilujeng Enjing, selamat pagi. Awali pekerjaanmu dengan ngopi, bukan dengan ngimpi. Salam kabilujengan, salam tiga lukido. Dalam lima kupat lah, lima cek isinya bata belum. Lama, ngapain enak posisi abang normal pakai abang yakin ada kemari pada anakku Mah sebenarnya kayak kudu mancoran kapungkeut. Bang satu pada begitu sih malah keluar dia. Masalahnya ada nanti pagut. Mancoran tayangan kabungkeut. Kecuali lamun stabil, mang jang ieu lantai 2. Gampang lamun lantai 2 bebanina. Nya. Tapi di kota mah lamun ieu mah lamun sok masang AC nya kan naplok. Nah, temu kita kurang resekeun, udah ngajemlon pamobil teh dina mobil teh. berangkat tapi tak pernah saya janji dari mana Mulai. Kita mah tinggal nutupan. Di era resep masagiki siapa biasanya kota. Katanya masagi. mau nih sopak Moal. masih diratakan Katanya cepat mah anu katanya unggul tah saluhur. sopak mau ya Arek, ada tengah dia ieu teh ting supakna kanan kiri mah teh. mau dicumbukan Aja rencana mangan kemarin baset tak kadinya, eta kadinya. Dan mencos-mencos dia ada ayat tengahnya. Ulah dimencos. bukan yang sopak mau kali ketemu kota belang Kuat pemburuncing. mana pun kau itu sekarang di sopak kompor variasi pasti ngalik sejarah pagi pun mempaknya Heeh. Ulah hayang alus ti jero. jadi di mana ketika itu banyak umum lah Heeh. Dan menata kita itu masa bola kan bajero unggul. Tagar-garis gitu nata. Buat itu semua. lama teka bayangan kalau kebesin dia ya antara tiga kali kan jaraknya Ah, kan jauh tuh teka pikiran dari cor lain nah kumaha posisinya eta unggul tangan kucing yang pukul tangan unggul. tak mungkin lamun narik ke yang dicor kur hiji gitu mana mana tilu kan lewat dua lah Nah, tulang urat eta mah meureun. Kumaha nya urat jeung tulang beda. nanti supaya barang para kota ulah supaya rusak di mana keamanan Ayo kita tadi eta heula jeung dipulkeun jadi kerja harus curang ieu mah mun aya kana mereka tugan sejajar di dua jajar di mereka. Lain lah berjalan mah awas orang kemarin tuh melihat bahasa sekarang di kampanye itu
sahabat bervideo berpintas pikiran biji batu kan ayah kadua-duana teu ngadenge-denge hasilna balong ku hebal dicok di tambungkul seperti Ulang ieu. Geus apa nu paoyon? Hebal. Kayak jeung meureun can pagol di eusian, pas kacayan teh ulah ngambang. raja bukan mah Nya mah ulah we ngabejaan ieu mah. Ari hayang si moal non ieu. kamar itu mah Ya lain bagian. balong pun asa can kayak gitu kurang kekuatan we kurang eta jadi urang kaca nikah Lamun ieu mah yang balong mah nya nu alus. Yeun batakot nya kaptan. heeh Kaptan bagi kacayan lu ieu. heeh eta cek tukang demok mode kapten eta mode kana balong kan hade euy Alus? harusnya sing dicorkeun ge Hah? Kapten bagi kacayan bagi kalbentring. itu teh kurang bilang ke situ kamu enak ngekor balong kurang secara sama optimalnya Main balong narang-narang koe mah mah ngoyon ge. Can pageu pisan geus diser ku letak meureun kan. Retak berat kan cengkaskeun ngambang jeung parau. tah urangnya seksir kitu Najis, jadinya boy, pagawean modal geus Da lain bagian hebal mah kudu jang kering. Ai si cai mah nyerap lihat kawas kehujanan gereja. Lila basuna. tuh aing mah cek aing teh Kan nyana berong ajarana. nya pagawean geus lieur modal cek urang teh aing mah teh jadi cen teh make hebat aing tadi mah yang nimbang-nimbang dangan soan ujung meuli hebat pikirannya kan masalah kekuatan dia kuat teh hebat di keungku cai gitu selalu urang Tahan seno. tahu Lah balong mah lamun ieu mah nu dimenol anu saha? Anu ki Jumadi. Dicorkeun. Ibaratnya nyen begis tinggal 1,5 meter lah papan malamun balong na tepati ieu mah nya. Da itu manutnya tambahkan. Dicor ke ayeuna 1,5 meter lamun mitu berat cik ka ditu. Batu aduk kan ka sisi ieu sing rada kanal adukna teh ka sisi papana jang teh mah beungeutna beres. Yang geus ieu tuus isukna taekeun deui. Gimana Ditanya. rek blek we juga dak kan posisi nang tunggung gua Oh. cor we nang kabeh Heeh, ngarencana mah lamun aya loba begis tingna mamang bageuna begis tingna. kan rek make gesek Heeh. ada papan mah sabaraha sabaraha kubik urang udah karek-karuan Geus ngeunah paling make rangka make usuk. rencana teh rek make gesek Make usuk geus lah ku ieu. rumusna eta 10 sak mah Mahi, cor gitu mahi. sabaraha meter deh rumusna kitu lamun Lah aya rumus pasti urang mah jang ieu can buku teh. Pemahayang. Can ipis lu 5 cm. Nan panjangnya seberapa ya? 5 meter ka 3 setengah 5 meter, 3,5, 10, 17 meter. 17 meter jangkung 1,20 meter. Kita kacat. Ai sakieu kepastian teh ngan ai 10 sak mah deukeut mahi eta 5 cm. apa geunan 5 cm ai 5 cm nya. cek aturan pengacoran meterna sak meter Meter, ha. oh rumus mah Rumus mah gitu. kali ngalikeun kanal Panjang, ngurangi kanal Tah eta sakitu. peng nanti ketebalan sakumaha nah itu eta. udah ketebalan gua Oh iya per kubik kepanggihna teh per kubik ieu. Mal mah kerada ieu geus saeutik lamun kira ieu mah. 3 cm berapa cm. kan mudahna teh 5 cm teh Dari sik teh kita eta mah naplok ka gigirian nya. Heeh. Kubana mah ieu. mudah 5 cm ini kayak kaditu mah teh bisa anu henteu melot jadi Nah. 7 cm urang teh kadang ayam 10 cm na gitu ngomong dia na. Saudaraku. Di
ka sawah lalu. Nih mending sarare ju aing teh nyawa we jeung aji. Kalau enggak cenah. Aduh, aing. Itu. Kamar cek aja teh besi cek cenah ya nu ke komonta mesin jangan mangsa dem. Lah anjir teh teh awan pangnyangukeun mah mari kudu nyangu ieu. Lah. Teu we. Beli borongkeun. Karena majikan can balik di ditu. Aduh. Ah, bapana. Heeh. Penting dan lupa updatean anu kena ci alus cek orang dengan asa alus lamun teu dimiringkeun cek aya sabab ieu kotaknya lu nanti kotak variasina cek aing teh kampus teh dieu. Yang dibales teh teh. Beragam. Ini hebat ngageteng. Mana kan wetan masana euy. Eta ge sataek teh naek 22 berarti sama 20 apa bukan kantong sameter 10 mah. Kita rencana 2 meter 22. Tah sameter 10 teh cenah cekot engsel. sampai toko tihang Pihang engsel. beban pantau Budak. Mah berat teh bang pantut teh. Coba ieu eueuh eta untung dicor eta ada dicor mah. Engsel ngacenon. jakeun eta Kecuali ieu usena make besi deui. Si barsa teh jadi double. Lamun ieu mah pasti oke. jakeun dicor eta mah gampang aku mau buka tutup kadang-kadang hese karena motor nih buka kaciro orang turun tina motor dijejak kan pantot teh Gegeroan kanu di imah teh keluar yang dicai. pantot teh dijejak bebannya teh tarik kita amun teh dicor mah Pas urang keur ngasukeun suluh gegoran ieu jebret. Tadi cai. sok aya wae geuning waktu dina nu eta Pas lagi tuh nya ada ya. heeh ngajaga eta untung